kendun kawung. Oh, rek ka Bandung. Rek naon ka Bandung euy, sisinarieun. Kas nu boga ongkos. Di mana rek di mana ongkosna tuh make jeung rek ka Bandung. Bah. Lain arek ka Bandung, pangalakeun daun kawung ek nyeun sapu nyere. Oh, aya nu mere. Alhamdulillah atuh nya euy aya nu mere mah. Leuheung nya euy aya nu mere naon yo acara naon aya acara naon cenah? Lain acara-acara. Pangalakeun daun kawung ek nyeun sapu nyere. Tuh mani geus ganggongan. Oh, aya borongan. Heeh atuh euy kana borongan mah gratis meureunnan. Paling mere eta nya mere jang jajan wungkul jang ka maneh teh nya. Heeh ai kitu mah euy ulin kali-kali maneh teh ka Bandung ulah wae di lembur wae nya kitu teh. Saha cenah euy eta saha nu ngaborongna euy? La ilaha illallah. Bah, lain anu ngaborong-ngaborong, pangalakeun daun kawung. Arek nyeun sapu nyere. Tuh mani geus nararojos. Oh, ku bos. Heeh atuh ai boga bos mah. Heueuh ai da bos maneh mah bager nya sok kitu sok burang borong. Rek ka mana rek ka Aljabar meureunna nya euy. Lain euy heueuh kade mun ka ditu euy. Meuli ieu ye, meuli peuyeum peuyeum Bandung euy hayang aing aing geus teu kuat. Lain mun bisa mah euy hayang ieu, hayang hayang milu bisa kitu nya euy ai ku bos-bos kitu mah. Ye. Lain dengengkeun ye nih bos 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 we. Pangalakeun daun kawung ek nyeun sapu nyere. Heeh ai eta ge dibere pan ti ditu ongkosna mah. Astagfirullahaladzim. Tenang we. Ieu jeung ai jeung anu saliwang. Ngareunah kari boga jang ieuna euy jang jajana kitu tah. Heuh kari boga jang jajana. La ilaha illallah jajan kana jajan we jajan. Dengengkeun pangalakeun daun kawung. Turun tah teh geus ganggongan nararojos. Heuh pan eta ge ti bos nya ti bos da urang ge nyaho ti bos. Heuh arek milu euy ka bos. Rek milu eta euy. Yo yo. Rek milu mun milu bisa kitu nya euy duh telepon euy. Lain ke lah rek ditelepon atuh ka bos maneh nya. Heueuh rek milu aing euy hayang ulin ka Aljabar. Yo Ye, lain kudu nelepon aing mah lain kudu nelepon tuh pangalakeun daun kawung aing teh ek nyeun sapu nyere. Wah euy heueuh euy teu nyambung teu nyambung kunaon nya cisok ku maneh atuh pang etana ayeuna. Moal teh aing mah. Lain tit lain tita kudu nelepon tuh pangalakeun daun kawung. Tuh geus ganggongan nararojos. Heueuh nya ka bos tah ieu bos tah ieu meureunnan bos teh. Tuh da nyangut. Ka Lain ditelepon ek naon nelepon. Halo, halo, halo kunaon teh nyambung wae ieu teh euy. Ke jelema kieu ye. Halo. Salah bos teh euy, naon ieu mah kalakana bos. Heuh aing mah mun teu rek di ku aing. Oh, nya nam ngeureuyeuh bawa suluh putus suluh. Nam nam ngeureuyeuh nam.